Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng ibu dina pangajaran basa Sunda. Ayeuna urang ngabentang tata krama basa dina biantara. Tata krama basa dina biantara. Lamun hidup biantara, tangtu aya tata kramana. Utamana tata krama basa. Urang lamun biantara moal mungkin ngagunakeun basa kasar atawa basa loma, tapi nu digunakeun teh basa lemes. Istilah tata krama basa Sunda dipake pikeun ngaganti undak usuk basa. Maksudna ragam basa Sunda anu diluyukeun kana kaayaan nu nyarita, nu diajak nyarita, jeung nu diceritakeun pikeun silih hormat jeung silih ajenan. Tata krama basa Sunda mangrupa hiji sistem ngagunakeun variasi basa Sunda anu aya patalina jeung kakawasaan, kalungguhan, kaakraban, sarta patalina antara peran panyatur jeung pangregep kantut nu diceritakeun. Kukituna, wangun tata krama basa Sunda ngawengku dua rupa, nyaeta basa lemes atawa hormat jeung basa kasar atawa loma. Basa lemes nyaeta ragam basa anu umumna dipake nyarita kasaluhureun atawa kanu tacan wawuh. Ekspresi ragam lemes atawa hormat teh bisa katiten wujudna dina wangun lisan, pasemon, rengkuh, jeung lentong. Nilik kanu makena basa lemes bisa dibagi dua rupa. Anu kahiji, basa lemes keur kasorangan, nyaeta ragam basa nu digunakeun khusus keur diri sorangan. Contona, punten abdi bade ngabantun buku warangka basa. Abdi nguping wartos, Bapak teu damang. Nu kadua, basa lemes keur kabatur, nyaeta ragam basa nu digunakeun khusus keur diri batur saluhureun atawa nu tacan wawuh. Contona, iraha Bapak sumping ti Jakarta, Ibu mulih ti mana? Basa kasar atawa loma, nyaeta ragam basa anu umumna dipake dina situasi biasa atawa digunakeun ka babaturan nu geus loma. Contona, isuk-isuk keneh kuring geus indit ka sakola. Bejana kamari maneh gering. Dina kahirupan sapopoe sok kapanggih oge kecap-kecap anu kasar pisan. Biasana dipake dina situasi keur ambek atawa dilarapkeun ka sato. Contona, molor teh meuni tibrat-tibrat teuing. Lebok we kabeh kumaneh. Gelarna kecap lemes dina basa Sunda. Kudat badagna aya dua rupa, nyaeta ngaganti kecap jeung ngaganti sora. Ngaganti kecap dina ngalemeskeun bisa ku dua cara, nyaeta anu kahiji ngabalibirkeun kecap. Contona beuteung jadi patuangan. Anu kaduana ngaganti kecap ku basa kosta. Contona basa Jawa kenca jadi kiwa, basa Sanskerta sora jadi soanten, basa Arab paeh jadi maot. Ngaganti sora atawa fonem dina ngalemeskeun kecap bisa ku cara ngarobah salah sahiji atawa leuwih ponemna. U jadi I, contona kuat jadi kiat. U jadi A, contona sebut jadi sebat. A jadi I, rupa jadi rupi. I, U jadi A, itung jadi etang. Nu kadua, robah engang panungtung. Titik-titik jadi os. Contona nyarita jadi nyarios. Titik-titik jadi jeng. Contona payung jadi pajeng. Titik-titik jadi enten. Contona kira jadi kinten. Titik-titik jadi entun. Contona kirim jadi kintun. Titik-titik jadi wis. Contona nanda jadi nawis. Tah eta panginten bahasan tentang gelarna kecap lemes. Tah sok ayeuna tengetan ieu dihandap aya contoh kecap lemes jeung kasar.
Kumaha hidup ngartos anu dijelaskeun ku ibu. Mudah-mudahan hidup ngartosnya tah supaya hidup ngartos ieu aya tugas ngalemeskeun kalimah mangga sok dikerjakeun tugasna. Dikempelkeun tah panginten mung kieu pangajaran basa Sunda dina dinten ayeuna. Pami aya anu kirang ngartos mangga tiasa ditaroskeun ka ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.